bisa husu dina salat ngan 2 menit. Ai dina waktu anu lega blank. Diajar husu salat teh di luar salat. Nu mata husu mah ti heula dipasikeun ku Allah memeh salat. Gitu. Moal husu salat mun teu boga husu memeh salat. Husu keur salat teh mun boga memehna. Dan Nabi oge dipasikeun husu teh memeh aya salat. 12 tahun sebelum salat husu dulu. Naon husuna lain tuur husu mah hate. Alam yakni lil ladzina amanu an tahsya'a qulubuhum li dzikrillah. Nah can waktu na zaman iman husu hatena kana zikir ka Allah. Lain husu hatena kana salat, husu hatena kana zikir. Ai prung teh salat. Dah husu geus 12 tahun nya husu salatna. Ai urang untung daek salat. Husuna di mana kene. Keun bae surah Abah ulah kecewa. Deges diteundeun dina diri urang. Ayeuna mah moal anu bisa ngaluarkeun boro-boro jelema malaikat ge moal anu bisa ngaluarkeun husu nu urang ti Allah lewat guru agung nu diteundeun dina hate urang moal kaluar deui geus napa saur Abah nap le nempel napa nempel mah sorban tuh buka baju nempel napa mah kulit jeung daging. Tuh. Nah hiji. Kulit sakulit sadaging. Alhamdulillah. Moal aya nu bisa ngaluarkeun. Moal aya nu bisa. Seperti moal aya nu bisa ngasupkeun iwati atas ijinna. Nu teu manang idin moal bisa ngasupkeun. Nu matak nu ngasupkeun teh nu keng idin sanes manehana anjeunana nu ngasupkeunana mah ya mukakeun wungkul. Kajanting Kang Sahrul aya di Sulawesi Utara, uing aya di Jakarta. Dah hayang diajar dikir, bisi kaburu paeh mun diengkekeun. Sok ayeuna wudu ceuk uing. Nu nalkeun lain uing, bukan saya, guru kamu Sahrul. Abah Anom di Suryalaya. Tidak ke Sulawesi abahnya. So, menghadap ke kiblat. Saya menghadap kepada kamu. Guru kamu bukan saya. Abah di Suryalaya. Talkin. Padahal ku HP leutik. Sadia HP anak teh. Pulsa na nu loba cek kuring teh. Gitu. Bari teu ngirim eulih. Pulsa na mah teu ngirim manehna teh. Enak aja. Baterai nak sing bisi ke tengah-tengah nalkin modar HP-na. Nah, jadi kamalinaan, jadi katagihan. Ada teman saya mau belajar zikir. Sok, setelah. Tanggal 27 Ramadan teh. Saya punya jamaah sholat tasbih katanya. Nanti tanggal 27 ada berjamaah sholat tasbih. Setelah sholat taraweh terus wirid, khataman, terus sholat tasbih. Mereka yang belum talqin sudah ikut dzikir nafi isbat. Nafi isbat itu la ilaha. Istilah diam nafi isbat. Bagaimana kalau ditalqin nanti? Boleh. Berapa orang? 40 orang katanya gitu. Sok asupkeun teh kana pengeras suara. Tin HP teh sok ditarikan cek uing teh. Sarua nun yang nakin bukan saya, tapi guru saudara-saudara pengeras Abah. Saudara talkin lagi. Ayeuna teh jalan terus lewat HP wae. Siga naon beungeut Sahrul teu nyaho. Siga naon beungeut ajan kaos teu nyaho manehna ge. Ti mana-mana ti internet nomor HP-na oge. 087 8888 555 salapan ta eta nomor HP nu nalkeun Sahrul. Sahrul mah di Sulawesi Utara, Texas bisa nepi. Pane di Ceceri mah Texas aya oge. Texas, Kiai. Lain itu, nu kagungan wilayah, nu kagungan lalakon. Urang mah sakada pelaku, alhamdulillah. Lain penonton orang pelaku. Ditonton ku batur untung orang aya nu nonton urang mah.
kalah karena torekat tapi berjamaah ngebluk. Tuh berarti nu geus kana torekat mah kurang berjamaah teh teu bener. Nu can torekat mah teu berjamaah paduli teuing. Tuh kan geus beda eta teh. Allah kawe kana torekat zakat jadi kaluarkeun. Berarti nu torekat mah kudu ngaluarkeun. Berarti nu can torekat mah paduli teh zakat oge. Tuh beda kapan bengkel mobil mah make baju. Bengkel mobil make baju hideung calana. Hideung supaya naon? Supaya ledok oge teu kaciri. Aya di rumah sakit dokter make baju bodas, perawat make baju bodas, sprayna bodas, kulambuna bodas, catna bodas. Supaya naon? Supaya kotor saeutik oge katempo seperti ihwan nu kerja torekat. Salah saeutik oge dideuleu ku batur teh urang mah. Alhamdulillah dimonitor urang mah. Berarti geus dibimbing ku Allah teh. Gitu. Kalah ka we. Kana torekat. Aya ka pamajikan galak kreng. Popolotot ka pamajikan siga Kang jeung doso. Ulah malotot ka pamajikan mah peureum. Gitu. Pan dikalah berarti nu can torekat mah ti popolotot ge teu nanaon. Untung. Ieu teh saur guru agung bager pangarsa Abah. Pangna di pojokkeun wae nu kalah ka. Loba kalah ka na urang. Eta teh bimbingan ti Allah keur urang. Di kanan ti kiri teh harus dimonitor urang mah. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh walladzina amanu. Sanes Allah san Rasulullah ku jamun iman ge. Neuleu ka urang teh nonton matak surah Abah diajar torekat teh sing aya deuleueun batur. Pan ria eta teh. Atuh lamun ikhlas mah make sorban nu geus robek, gamis nu geus robek, ieu mah tasawuf gitu. Pan suruh pangarsa Abah kapan sa ajan jajan ajengan acuk nu awios teh tasawuf oge. Eta teh jam 7:30 kuring diajak ka Ciceuri. Alhamdulillah tah ieu aya jas aya jas sasetel. Wih ngadamel jas itu. Jadi partoskeun aku anggona mah teh kana tasawuf kitu ieu Aduh. Sabab beja pan ai supi teh pakean compang-camping. Abah mah keren. Ay. Sate aya. Opor hayam aya. Pais lauk aya. Kapan di Surabaya mah orang tasawuf tiluan ka Suryalaya disuguhan tuang wangi sareng pais lauk teu dituang. Saya orang tasawuf tidak boleh makan yang bernyawa. Cerita eta kisah kenundukeun kiai ku kata-kata anu bil hikmah wal mau'izah. Kiai kan saya orang tasawuf tidak boleh makan. Oh biar kalau begitu Abah saja kata Abah ngambil. Sudah Abah ngambil iseng Abah. Kiai tolong minjem tangannya. Ditempelkan kan apa islauk teh? Ada nyawanya. Cicing dikitukeun teh. Kiai jauh-jauh dari Surabaya. Coba. Dia tanya, ditempelkan tangannya ke pais lauk, ada nyawanya. Ini sudah mati Kiai. Iya masalah itu di Malaysia. Di Malaysia teh iya hirup itu pertanyaan. Katanya orang tasawuf itu tidak boleh makan yang bernyawa. Betul kata saya. Lalu gimana tuh? Masyarakat mesti ditingkatkan gizinya kata menteri. Kata menteri besar eta teh. Tidak boleh makan yang bernyawa. Jadi ikan harus yang sudah mati. Ayam dipotong pakai bismillah Allahu Akbar. Oh begitu? Ya begitu. Di sini ada torekat tidak boleh makan daging. Oh itu mas saya tidak tahu. Oh jadi tidak boleh menyalahkan ajaran orang. Doh pakai tanwin.
Itu mah saya tidak tahu. Saya utusan dari Suryalaya. Di Suryalaya mah betul tidak boleh makan yang bernyawa. Jadi ikan tidak dimakan hidup-hidup, ayam hidup-hidup, harus sudah mati semua kata saya. Gitu. Langsung torekat Qadiriyah anak sahabatnya, pondok pesantren Suryalaya diterei bulet dah di Malaysia teh. Tadi capek. Iya, torekat bener. Torekatmu bener. Pan 100 hektar tak keluar kamu Suryalaya di Sadong Jaya. Tuh 100 hektar di Sadong Jaya, 25 hektar di Sabah, 217 hektar di Darul Aman, 23 hektar di Terengganu, milik Suryalaya. Dipaparin, lega. Ini mangan sakit, itu mah lega Suryalaya. Pemerintahan sana mau memikirkan. Alhamdulillah. Makanya patapan Suryalaya teh bukan di Gode Bagungkul. Ayeuna nama Kajembaran Rahman. Jembarna lega. Jembar teh. Rahman lega deui wae. Geus jembar Rahman teh. Lamun heureut mah Rahim. Rahimiyah. Jembar. Pajar geus puyar leuh ganti ku berang angin panggeing dir hitah tanang nyebar mancar sinar puyar gelar nyumponan tak kejar rek nyuaikeun nyingraikeun nu ngadingding inung peting lir pipinding silir angin ngadalingding berai berang alang sinangling aduh ulah dikira teu bisa nyanyi orang torekat cuk sah. Berang aya mah gebrang aya mah geus eueuh nanaon tinggal dikir gede, geus di Istiqlal dikir gede teh. Heug maraneh lalajo ieu mah sangheuk ka neraka teh. Wing mah hayang jeung la ilaha illallah. Masuk ka Istiqlal. Alhamdulillah. Tanggal 17 di Kubah Emas, 15 November Semarang, Masjid Raya Semarang. Di Masjid Raya Semarang sudah tiap bulan manakiban. Gitu, wing manggeun kurang sakali. Teruskeun, bukan perjalanan ajaran gaos, perjalanan silsilah ke-37. Oh, mata kuring meunang hadiah ulang tahun ke-67 bulan Ramadan kamari, tanggal 14 meunang hadiah ulang tahun. Sebab aya awewe jomblo geus 15 tahun teu laku-laku. Jadi ku kuring teh dikawin kamari teh. Kitu. Meureun pedah maha manahanana. Da tiap kadinya aya keneh wae tah awewe teh dinya. Kitu. Aya keneh wae. Eueuh nu meuli tah. Sabab maha 6 juta. Kitu mas kawinana teh. Terus 37 jilid. Uing eta kataji ku 37 jilid na kuring teh. Oh, dibeli ku uing teh tah. Nu 37 jilid teh tah awewe jomblo teh dibawa ka imah. Aya di gogoborokeun teh. Kitab teu laku 15 tahun. Terus dilamar dilanglangan we bisi ku batur. Da dipesenkeun bisi dimahakeun kan pura-pura teu beutuh. Geus gablek duit kakara gitu. Sore 6 juta. Beli hadiah ulang tahun ke-67 menang hadiahna teh kitab 37 jilid. Eta mah aya dibuka tehnya jilid kahiji Istighosatul makhluk bil makhluk kastighosatil ghariq bil ghariq au kastighosatil masjun bil masjun. Cek eta kitab nu jilid kahiji. Makhluk minta tulung kepada makhluk seperti nu titeuleuh minta tulung kanu sarua titeuleuh. Berarti mustahil bisa nulungan sarua titeuleuh. Nu matak tadi diheulakeun. Ai si ecek-ecek mah titeuleuh ngalawan ka guru. Ai guruna mah titeuleuh di lautan mana? Lain lautan eta. Kitu pengertian
pengertian otak anu sapintas anu wes bablas angine. Jadi di sarua titeuleuh teu bisa nulungan kanu titeuleuh. Atunya meureun eta sarua titeuleuh ieu mah titeuleuh nya cai ku sabab ngabangkang ka guru ngalawan ka guru. Ieu mah guru mah titeuleuhna di Allah. Dina ilmuna Allah sareng musyahadah. Atunya jelas bisa nyelametkeun anu ti mana bisa anu sarua di penjara bisa nyelametkeun kanu di penjara eta kitu. Anu di penjara anu teu salah Nabi Yusuf bisa nyelametkeun. Bisa ngabela kanu sarua di penjara. Dan Nabi Yusuf di penjara oge fitnah teu boga salah. Rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi. Aku lebih suka di penjara daripada ikut kelakuan mereka. Gitu. Jadi lamun ayeuna lamun di penjara teu boga salah, Nabi Yusuf di penjara teu boga salah. Ulah aneh gitu. Da aturan pemerintah mah teu salah. Nu salah nama oknumna. Mudah-mudahan kita ada umur sampai Ramadan akan datang. Amin. Jangan ada segelintir ikhwan menanyakan kapan mulai Ramadan dan kapan Lebaran. Kita punya NKRI, baca tanbih. SMS ratusan kiai berikut di mana di Jawa itu. SMS kapan Lebaran? Dengan siapa ini maaf kata saya. Saya Ikhwan dari Jawa. Oh kalau Ikhwan atuh baca tanbih. Jangan nanya lagi. Mudah-mudahan panjang umur sampai Ramadan akan datang. Ikhwan TKN Pondok Pesantren Suryalaya jangan bertanya kepada siapapun kapan mulai puasa dan kapan Lebaran. Ikut pemerintah titik. Gitu, taat ke agama dan gitu, ulah legeg. Sebab cari orang pintar tidak akan ada sepintar orang yang ada di pemerintah. Sekaya-kayanya orang tidak akan sekaya pemerintah. Apalagi di pemerintahan negara, di negara Republik Indonesia ada yang paling soleh pun ada di situ. Di sini juga ada kan paling soleh. Amin. Sama dikir dengan kita. Nggak beda. Kata pengusaha juga. Nabi dikirnya yang ini. Kita yang ini. Nabi rukun imannya 6, rukun Islam 5, rukun Ihsan 1. Kita juga itu. Cuman bedanya. Kalau Nabi mah terus padahal Nabi juga terus. Jadi semakin mencorong, semakin cahayaan semakin meningkat, meninggi gitu, menerangi semua. Maka disebut Nuril Anwar. Oh, kalau kita mah semakin melempem. Ya, takut tidur teh. Mata diajar saeutik kulem gitu. Saeutik tuang teh nepi ka seubeuh gitu lah. Gitu. Tadi hadisnya diterangkan bisa anu teh acan nyawalan puasa bulan Syawal masih kena aya sampai tanggal 11 ayeuna teh. Itu masih kena sawarin, masih ada berapa hari lagi. Jadi puasa bulan Syawal itu bisa 6 hari berturut-turut dari tanggal 2 sampai tanggal 8 ya. Tanggal 7 bisa diselang sekar, boleh enggak apa-apa. Masih ada waktu ya. Masih ada maju, tenang saja. Sebab puasa setahun itu berat. Dan Nabi pun tidak ngasih contoh puasa setahun. Tidak pernah. Mana hadisnya? Nabi puasa setahun. Tidak ada. Tapi kalau puasa 1 Ramadan dituruskan 6 hari bulan Syawal sama dengan puasa 1 tahun. Nilainya. Kita bersyukur. Orang yang mau berburu Lailatul Qadar. Menunggu Lailatul Qadar, menjemput Lailatul Qadar, kita mah enak. Aduh, datang ke Suryalaya pagi-pagi talqin. Lailatul Qadar apa? Lailah itu malam. Al-Qadar apa? Boleh mulia. Ada yang mengatakan Qadar itu ketetapan. Kenapa malam itu disebut malam mulia?
Atau kenapa disebut malam ketetapan? Nah, malah ada Lailatul Qadar itu dirahasiakan. Kenapa dirahasiakan? Karena tidak. Masih sudah lupa lagi jawabannya. Lamun aya anu nanya kunaon Lailatul Qadar? Kenapa Lailatul Qadar? Kenapa Lailatul Qadar disahkan? Karena tidak. Gitu. Karena tidak. Jadi disengajakan dirahasiakan. Seperti barusan kan rahasia dari sananya. Ada tim mana? Ada sini yang dari Tangerang, tim bola basket nasional. Takin dikir tadi cara basket sok sing alus basket nah bawa tim basket ke Suryalaya takin dikir sok bawa petinju ke Suryalaya takin dikir pesilat bawa ke dia takin dikir untuk semua untuk pengajian untuk umum khusus untuk umum gitu mana kebenaran itu pengajian khusus untuk Dikir itu khusus untuk umum gitu. Siapa? Ya siapa saja yang mau. Mudah-mudahan kita diberikan istiqomah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi